Aya di dia nusok pinjam duit ka Bang Emok aya. Eta ibu belah dia ngajejempling bae atuh ngaku we naon salahna. Leres teh Bu? Atuh heueuh naon salahna urang nginjem duit ka Bang Emok peperining urang nginjem ka dulur da teu daekeun mere wae geuningan. Betul. Komo tatangga manya-manya hare-hare teu ngarti kana pangabutuh urang teh. Betul. Beda lamun urang kerjaya, urang keur loba duit mah da buktina geuningan ya Allah boro-boro dulur tatangga ge ka imah wae ngaku-ngaku dulur. Betul. Tapi lamun urang keur sagala hararese ya Allah ya Robbana da eta mah boro-boro tatangga dulur ge kabur ti mah urang teh pura-pura teu wauh. Bener. Untung ada Bang Emok. Betul. Hidup Bang Emok. Wah goblok bener. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahilhamdulillah, salatan wa salaman ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a risalatah wa ba'du. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin. Qala Allah ta'ala wa biqaulihi yahtadil muhtaduna wa yattaqil muttaqun. A'udzu billahi as-sami'il 'alimi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Al-ayah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-salatu mi'rajul mu'minin. Wa qala sallallahu alaihi wasallam aidan kullu ummati yadkhulunal jannah illa man aba. Al-hadits. Wa qala syekhul muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amadana bi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi fid daraini amin. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin
wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah wa rizqan wasi'ah wa amalan mutaqabbalah wa shifaa'an min kulli da'. Amin. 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 Ya Rabbal Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadana wa hasil ma qasidana. Mangga sareng sadayana Allahumma lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadana wa hasil ma qasidana. Sawang sulan deui sing kompak. Allahumma amin ya Allah fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadana wa hasil ma qasidana. Amin ya Allah ya Rabbal. Ya siap ngupingkeun ceramah ti jisim kuring mung satengah jam. Siap sajam 2 jam 3 jam nepi ka magrib nya da aing teh wayang golek meureunnya. Tapi alhamdulillah dina ieu kesempatan sim kuring ngaraoskeun bingahan nu kagiri-giri bingahan nu amar watasuta gunung Himalaya ageng-agengan manah sim kuring dina deungeut ayeuna anu ngajadikeun kabingah pikeun jisim kuring ningali antusias urang dieu kana pangaosan sangat luar biasa. Alhamdulillah bawaning luar biasa serentak kompak sadayana ngajawab ketika saya lontarkan satu pertanyaan tanpa musyawarah. Ternyata geuning orang dia mah sanggup ngupingkeun pangaosan ti kuring mulai jam sakieu dugikeun ka magrib. Alhamdulillah. Emang serius siap nepi ka magrib? Siap? Siap nepi ka magrib? Siap? Mangga ibu jeung bapak di dieu darariuk nepi ka magrib. Nya urang marek balik atuh bah. Ya doakeun we ya sim kuringna sing sehat. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Hormateun sim kuring kersana para alimil ulama, para kiai, para ajengan, para asatidah teristimewa al-mukarram setempat alladzi lam yuzkar ismuhu ta'ziman wa takriman lah.
anu pangapunten teu tiasa disebatkeun namina hiji-hiji dibilang saurang-saurang nu sami tokoh agama khususna anu aya di wilayah kampung Ulan biasa we coba ulah molotot anjir mohon eta maksana sepuh intina urang doakeun heula kurang sadayana dulur ya guru-guru urang nu halaladir muga-muga ku Allah sing diparaoskeun yuswana amin sing dicager-bagerkeun zahir batina digampilkeun milik sinareng rizkina dibarokahkeun ku Allah ilmuna soleh-soleha para putra sinareng putrina husnul khotimah dina nalika wafatna ya robbal aparatul pemerintahan minal adnal wilayah ilal a'lal wilayah dikawit RT RW kades camat atanapi perwakilanana oge kersana Bapak Kesra anu alhamdulillah parantos ngadugikeun sambutan ka urang sadayana kalayan jentre muga-muga ku Allah sing ditambih-tambih kamulyaanana amin teristimewa segenap jajaran para panitia PHBI peringatan Isra wal Mi'raj baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang saya kagumi kekompakannya Pak simkuring luar biasa ningali panitia ningali kiceupna mada saluhureun kuring kabeh tapi kompakna semangat budak ngora alhamdulillah bukti kakompakanana da beda panitia khusus mah bajuna hararejo Pak kukuring didoakeun bisi meunang nganyuk mudah-mudahan eta jas sing buru-buru lunasnya oh amin oh lunas oh siap ya urang doakeun muga-muga para panitia ku Allah diangkat darajatna barokah ngagungkeun ka Kangjeng Nabi amin ya Allah ya robbal tekakantun ibu kali bapak sadayana anu hempak merbayak sadi ieu patempatan kalayan sadayana ridho lillahi ta'ala ngalengkahkeun dua sampeana ngepatkeun dua pandanganna hadir di masjidna Allah tujuan taya sanes bah urang ka dieu tangtos kabeh pada kagungan tujuan anu mulya leres kitu nyabahnya leres kitu mah leres tingali kapayun hiji urang ka dieu teh dulur sejaha yang menangkeun ridho ti Gusti menang rahmat ti Gusti malah mandar hayang menangkeun magfirah ti Gusti ngalangkungan syariat tolabul il mudah-mudahan salengkah saparipola sabobot saige sapihanean ya robbana sehingga jadikeun asbabiah di kiparatan dosa perdosaan urang sadayana amin amin ya robbal tos atong panjang ting mukodimah urang dorog-dogkeun we banyak ngaos nanya ame teu siang teuing hawatosna bisi kaburu hujan saya ceramah gak bakal lama insyaallah margi sabada ti dieu bade teras ka Lebak Banten Pak wios teu nanyakeun oge intina mah hayang didoakeun lantaran perjalanan jauh tadi simkuring nepi ka dieu subuh istirahat salat di Masjid Al Jabar ngan kurang nyaman dipake HS pindah ka belah ditu datang ka dieu bisa silaturahim alhamdulillah majarkeun ceuk panitia teh cenah atuh lamun apal ti enjing mah cenah dongkap ka dieu atuh cenah da geus disiapkeun daerah ceuk urang teh kumaha atuh nu penting mah geus nepi we ka dieu nyapanya mudah-mudahan sadayana nu halaladir diangkat derajat ku Allah amin jadi Arjuna ceramah moal lila da tadina ge moal datang ka dieu da Arjuna mah tara ngondang tara narima jadwal jelema nu teu wauh tadina oge ari hek teh oh ternyata aya orang Sukabumi horeng ajenganana alhamdulillah da kedahna mah pangersa simkuring enjing-enjing ayeuna teh bade ka Kuningan ngan kukuring dipikir-pikir dibulak-balik arek naon ka Kuningan dulur eueuh nu ngonang eueuh geus ka dieu nyapan ari ka dieu mah insyaallah balik ti dieu ku panitia bakal dibere
doa setecan gen naon geus ngomong ke amit-amit haram jadah doang di pikiran ibu ulah sok suudon sete ka ustad mah atuh daripada Arjuna cicing di imah leres teu Kang cicing di imah ngadadengkul kadon ngalobakeun hulang-hulang saya takut kana hutang deui wae moal balik ge jeung orang dia di kieu-kieu mah nya. Jangan begitulah Bunda, karena saya yakin semua yang hadir pada pagi menjelang siang hari ini kabeh hayang menangkeun fadl Allah. Betul. Ieu nu halal hadir kabeh hoyong lebet ka surgana Allah. Leres Pak? Da geus pasti jalmi mah lebet ka surga teh bakal kuladang amal sorangan. Satepiraku amal si soleh. Atuh balik ngaji jeung orang dia mah. Agus tong dikitu-kitu ngaji jeung orang dia mah Kang moal bener. Jadi yang jelas ceramah saya pagi menjelang siang hari ini arek singkat, padat, melekat dan nu penting urang mah balik mawa ilmu nu manfaat. Tucana naon geus kana lebokeun pikiranana teh. Ya emang teh acan tarwang ieu teh acan. Lapar teu? Sarua. Kena da inti tina pangajian Rajaban nu penting mah urang datang eta geus kana dahar deui wae kumaha sirahna teh ieu teh anggeus moal balik geus tong dikitu-kitu Ibu bapak jamaah as'ada rahimakumullah, singkat kata singkat cerita Pak, ini acara dalam rangka peringatan Isra wal Mi'raj. Bisa aya nu can apal atawa nu geus apal etang-etang naukidan dajal mama sok poho di antawisna bah anu ngajadikeun asbabiah di Isra jeung di Mi'rajkeunana junjunan urang sadayana anu jenenganana Kanjeng Nabiyuna Muhammad. Waktos harita teh Kanjeng Nabi nuju kaayaan lara tunggara sedih kabina-bina prihatin yang sangat nyata. Kenapa? Waktos harita teh bah Nabi Muhammad dikantunkeun kuno janten bojona tercinta anu jenenganana Siti Khadijatul Kubra. Ibu bisi can patiwano sareng saha Siti Khadijah teh cenah. Siti Khadijah teh umi bojona Kanjeng Nabi anu berat beunghar, brok di juru brok di pantok ngalayah di tengah imah. Si jabrik di pipir, si jamrong di kolong, reaketan reaketon, imah tembok lauk singko copok, lubak libuk loba harta tekalebok. Soleh bahasana, sopan jeung santun, ramah jeung tamah, tara khianat, can pernah nganyenyeri kanu janten carogena tercinta. Cek padahal bah lamun ningali kana kaayaan ieu Siti Khadijah teh kagungan caroge lieu eueuh ragap teu aya katurug katimpug yatim piatu. Saha nabi urang teh anu wastana Kanjeng Nabi Muhammad? Jujur saya katakan Pak, sebetulnya jangan kita studi banding antawis harta kekayaan Nabi Muhammad sareng Sayyidah Khadijah dina umur tos patebih Pak. Mungkin sarareakan tos kuping hikayat ya Nabi Muhammad dika sareng Siti Khadijah da yuswana nembe nuncak 25 tahun, sedengkeun Siti Khadijah umurna teh parantos 40 tahun, parantos 40 tahun. Anjir eueuhan. Apun tanpa imang ngetes kapokusan we heula. Rasulullah 25 tahun, Sayyidah Khadijah 40 tahun, perbedaan yang sangat signifikan, jauh bedana. Tapi catat pusing jadi ilmu, istimewana Siti Khadijah najan caroge yuswa sahandapeun can pernah ngumplak camplak, can pernah khianat, can pernah nganyenyeri kana manah nu janten carogena tercinta. Malah yang paling berkesan Ibu Siti Khadijah lamun ngangkir nu janten carogena najan yuswa sahandapeun da teu wantuneun nyebat nami, beda jeung ibu-ibu orang dieu.
Opan ari orang dieu mah bejana kasalaki teh bapakna bapak sia si Hideung si Jabrik si Jebrak. Siti Khadijah mah ibu ka Kangjeng Nabi boro-boro ngagogoreng nyebut nami ge teu wantun. Naon atuh Arjuna Siti Khadijah lamun ngangkir nu janten carogena bebeb lain can aya bebeb harita mama. Muhu naon atuh catet bu. Siti Khadijah ngangkir nu janten carogena pangkat anu kacida mulia tur agungna. Pangkat salaki Nabi dipanggil ku Siti Khadijah, ya Nabi Allah kadieu sopan. Pangkat salaki Siti Khadijah Rasul dipanggil ku Siti Khadijah, ya Rasulullah kadieu sopan. Ari celengkeung teh pacek ibu-ibu, aduh Arjuna ngupingkeun kisah Siti Khadijah meuni nyerep kana hati sanubari. Atuh cek ibu-ibu wangsul rajaban teh bade nurutan akhlak Siti Khadijah bade sae kacaroge dina basa dina lampah reku maula kasalaki malah kasalaki lamun ngagero oge moal wani nyebut ngaran rek nurutan Siti Khadijah ngagero teh arek pangkatna. Pangkat salaki ibu RT dipanggil ya teh. Pangkat salaki ibu Hansip dipanggil ya Sip. Pangkat salaki ibu RW dipanggil ya. Apunten sepudak ngaos serius ting teh sok tunuh isuk oge leres teh. Si riwik teh payeus serius ibu-ibu ngarental bus datang ka kota Sukabumi ka Imah Arjuna Dararemo nu mawa gagang sapu nu mawa sosodok runtah bari pok ngomong kieu, Arjuna rek mere bahasa nu alus kumaha kanu jadi salaki da geuning salaki na oge can pernah memberikan contoh yang baik minimal bahasa nu alus kanu jadi pamajikan leres teh Bu. Akur tebu Allahu Akbar. Hampura Pak lamun cek istilah orang Pasundan mah aya paribahasa darurung ejeng rerega nu burung ejeng nu nyahoan gini. Hapunten Pak Bapak ulah licik. Ari bapak hoyong dibahas dibere bahasa anu sopan anu santun anu sae tinu janten garwa sedengkeun bapak anu pangkatna ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa belum pernah sama sekali memberikan contoh yang baik minimal atuh bahasa nu alus kanu jadi pamajikan pan lieur bener teu Bu leres teu Bu. Punten bah urang buka di sejarah hiji deui Nabi Muhammad teh kagungan bojo yuswana kecil munggil masih belasan tahun belum dewasa saha Siti Aisyah Pak. Siti Aisyah cek hiji riwayat ditikah ku Nabi Muhammad yuswa 8 tahun wakila 11 tahun wakila 15 tahun intina budak keneh ditikah ku Nabi Muhammad. Wajar jeung munasabah kangaran-ngaran budak keneh cerewetna aya keneh rewelna bawelna manjana. Tapi catat Pak istimewana Nabi Muhammad najan kagungan garwa masih kene rewel manja ngaranna ge murang kali Pak. Nabi Muhammad belum pernah memojokkan apalagi ngahina komo nepikeun ka nganyeri hate ke nu janten bojona tercin. Malah betapa romantisna Nabi Muhammad lamun ngagerok garwana sanes namina nu dipanggilna oge Pak. Tapi kecantikan daripada Sayyidah Aisyah, ya Khumairah, wahai si cantik si merah pipi kadia, aduh so sweet.
Ibu punten jawab sing jujur Bu, carogena mempeng halaladir. Salaki nu gede adat nu babari popolotot ameh eraeun. Siap? Siap. Ibu jawab sing jujur. Ibu pernah teu dipanggil kudu jadi salaki? Iya Humairah, wahai si cantik si merah pipi ka dieu. Pernah teu? Pernah tuh da panginten dina pipi ibu nah kokoloteun unggul. Ampura Pak, da urang mah heueuh kumaha nya arek heureuy sabenerna mah era ih kolot unggul di dieu nah heueuh. Hampura nyamanya. Tapi ieu urang tingkatkeun ngajina atuh. Tingkatkeun set rada serius. Tenang Bu, rada kene ye rada ye. Rada serius sabab ibu-ibu lamun dibawa ngaji serius sok amekeun eta teh Pak. Ya Arjuna hayang nanya ka bapak-bapak, jawab sing jujur nyapanya. Mudah-mudahan ieu jawaban bapak-bapak anu pangheulana jadi poin hikmah ilmu dina deget ayeuna pangajian Rajaban. Punten jawab sing jujur Pak. Pak mohon maaf, jawab yang jujur Pak. Satu acan ngajawab sabab ieu pertanyaan serius. Hadirkan Rasulullah dina hate urang, hadirkan Rasulullah di mata kita. Artinya begini Pak, pertanyaan anak ieu. Seandainya waktu harita Bapak aya di posisi Kangjeng Nabi, hartosna Bapak kagungan bojo jenengan Siti Khadijah anu solehah keur geulis teh pinter bager ramah tamah tara khianat can pernah nganyari kacaroge. Tuluy istri Bapak anu jenengan Siti Khadijah teh maot, kira-kira Bapak sedih apa henteu? Dengekeun ceuk, dengekeun. Kurang tarik Pak, kurang tarik. Sakali deui. Pak, lamun Bapak waktu harita aya di posisi Nabi Muhammad, gaduh bojo jenengan Siti Khadijah keur geulis teh solehah pinter bager ramah tamah, dititah tara ngabantah, dicarek tara ngerewek, diomongan tara nyangangang, dipapagahan samina wa atona bager kumaha we ceuk salaki tuluy istri Bapak nu sakitu nurut bager solehah maot we Pak, kira-kira Bapak sedih apa henteu? Dengekeun, sedih cenah toh. Paingan Nabi dugi ka teu raos tuang teu raos leueut Pak. Ayeuna sabalikna Pak, lamun Bapak kagungan bojo keur goreng patut teh cerewet, rewel, bawel, dekok. Lamun dititah rajen ngabantah, dicarek kalakah ngerewek, diomongan kalakah nyangangang, dipapagahan kalakah malik melit gajak pasea, tuluy istri Bapak nu goreng patut akhlakna teh maot, kira-kira Bapak sedih apa henteu? Malah keur geuringna kene oge mah kalimat doa teh kaluar cis teh ocah sing buru-buru modar. Matak hikmah peringatan Isra wal Mi'raj pagi menjelang siang hari ini heulaanan nomor kahiji khusus keur ka ibu-ibu. Ibu teladani akhlak Sayyidah Khadijah, ulah nepikeun ka Rajaban tiap tahun tapi aya paribasa seperti kieu. Jalan-jalan ka Banjaran aduh cemimin. Cemimin aya. Sorry Min. Lain mimin dia aing mimin itu Amerika. Hapunten bilih kasinggung Arjuna ceramah tara sunggang singgung Pak, ganti ngaran we bisi ngaran pamajikan akangnya Eti. Ngaran Eti aya di Wesel non Wesel tadi teh. Emang di Wesel ngaran Eti dipake keneh. Kokom. Allahu Akbar. Nunung. Maimunah. Moe maneh nyanggeus urang make ngaran legend welahnya ngaran zaman baheula sebelum Indonesia merdeka, zaman penjajahan yang paling ngetren dan trending topik nama zaman dulu wanita adalah Dewi baheula mah gini. Oh aya, oh di Wesel dipake kene ngaran Dewi. Sinta
Santi Maisaroh Moe Sirah anggeus tong di ngaranan Pak Api omongan heuh geus bebaskeun we tong make ngaran heuh. Jalan-jalan ka Banjaran aduh ibu-ibu orang kampung we selanu balalager teuing eueuh nu nyawer aing di dieu mah penting tadi mah ceramah teh di Cianjur kikituan teh disawer ku panitia kades nyawer kesra nyawer ya ampun kan pangersa sanes nyindiran ngabejaan jadi era aing apunten Pak heureuy campur heueuh. Jalan-jalan ka Banjaran aduh ibu-ibu orang kampung we selanu balalager naik taksi kahujanan Rajaban tiap tahun Rajaban aduh ibu-ibu anu balalager kasalaki mah angger ngalawan akur Pak akur cocok Pak cocok emang di dia aya nu sok ngalawan kasalakina aya saeutik loba tiungna nu warna kumaha mohon maaf bunda saya tidak bermaksud memojokkan ya udah daripada percaya ke bapak-bapak mending nanya ke jenisnya langsung ibu jawab yang jujur ibu sok seuri tara ka salaki sok Ustad pun salaki bogaan duit nyengir da rumasa giliran salaki tega blegeun duit boro-boro hayang seuri monyong kawas aseupan komo kamarin nuju enggal gentos presiden Pak nu tadina Owi jadi Owo ya maksudnya yang tadinya Bapak Presiden Jokowi jadi Bapak Presiden Prabowo ini tidak bisa dipungkiri Pak kesan awal Bapak Prabowo ngajabat jadi presiden karena sakusararea harga nararaek bener tuh beas naik LPG oge minyak goreng oge biwir ibu jadi beda salakina lamun bisnisna keur alus dagangna keur laku usahana keur maju da boro-boro di kamar boro-boro di imah dina lawang pantoge geus disugemakeun geus dibagjakeun geus sagala ditatawarkeun ku pamajikan teh bener teu Pak nyebut oge geus lain akang lain bapak komo nyebut ngaran teu wanieun nyebut oge papi anjay orang wesel nyebut papi sagala ditatawarkan papi mau mandi air hangat mau mandi air dingin papi atau papi mau mandi sekarang itu di dapur air sudah menyaheng alah menyaheng nyebut oge ai bahasa Indonesia hayang ari bibir pabeuli teh nu kitu Pak lah kadang-kadang begitu loh sosok istri lamun dibagjakeun ku salaki sok berlebihan nawaranana sok di luar ekspektasi urang Pak atau papi mau bobo dulu sama mami hayu papi mami udah siap itu kamar udah rapi udah wangi ku mama tadi disemprot make baygon astagfirullah hayang juga makan tapi berlebihan beda lamun salaki usahana keur sagala hararese teh semplek dincak semplak ka ditu ka dieu salah serba pageuh pangabutuh loba budak beuki jajan hutang di mana-mana anu nagih rabang bang emok dararatang curiga aing di aya nu sok pinjem duit ka Bang Emok aya wow aya di dieu nu sok pinjem duit ka Bang Emok aya eta ibu belah dieu ih ngajejempling bae atuh ngaku we naon salahna leres teu Bu atuh heueuh naon salahna urang nginjem duit ka Bang Emok peperining urang nginjem ka dulur da teu daekeun mere wae geuningan betul komo tatangga mah nyamanya hare-hare teu ngarti kana pangabutuh urang teh betul beda lamun urang kerjaya urang keur loba duit mah da buktina geuningan ya Allah boro-boro dulur tatangga ge ka imah wae ngaku-ngaku dulur betul tapi lamun urang keur sagala hararese ya Allah ya Robbana da eta mah boro-boro tatangga dulur ge kabur ti mah urang teh pura-pura teu wauh bener untung ada Bang Emok betul hidup Bang Emok wah goblok bener
Aduh bagi kapang ewek waing penyakit orang dia teh. Tapi kena bunuh nges mah ngesnya. Ibu yang sudahlah, yang lalu biarlah berlalu. Ku Arjuna didoakeun barokah ngaos dina denget ayeuna pagi menjelang siang hari ieu urang ngagungkeun Nabi Muhammad didoakeun nu barokah hutang ka Bang Emok. Ya Allah balik ti dieu sing laloba duit amin. Wih loba ning nasabahna. Tapi tolong catat ibu bapak lamun tema wangsul ti dieu ku Allah diirodah gaduh artos atau besok lusa tiba-tiba Allah memberikan rezeki min haitsu la yahtasib wayahna eta hutang ka Bang Emok teh bayaran mak karunya da batur oge usaha ditagih teh lain susulumputan woi repeh-repeh can rapi urang ngomong dengkeun galak sia ieu mah dengkeun bayar lunasan tong nginjem deui titik sagede kalapa lain sia ibu pak lah bapak-bapak diam-diam bae seolah-olah tidak punya kesalahan saja pugu pamajikan anak nginjem duit ka Bang Emok oge pugu dijurungkeun ku salakina bener teu Bu leres teu Bu. Ini mohon maaf Pak anu cek Allah haram dina Al-Quran malah asup kana kategori ribawi di antawisna transaksi riba nu dilakukan ku Bang Emok jeung nasabahna Kang. Ieu dalilna qot'i dina Al-Quran atuh cek Allah wala ta'kulur riba omat dulur ulah wani-wani ngadahar barang riba. Eta ayat pondok dibawa ke pasantren manjangan dicocok ku budak santri di jerona teh aya harapla disebutna la nahi cek ilmu nahu atuh keluar kaidah usul fikihna al aslu fin nahyi litahrim nganatijahkeun dina eta ayat dulur ternyata transaksi riba rek Bang Emokna rek kosyipana rek bangke atau bang kelilingna eta hukumna haram jeung eta silih harewas baruk teu kadenge baran ku urang majarkeun teh ari butuh yes. Hukum teu bisa dikelah ku pangabutuh umi sekali haram tetap saya tanya punten Pak naon untung nasi urang nginjem duit ka Bang Emok heuy Kang, ison teh ka ditu mah sabenerna mah teu jelas abi tadi di ditu. Heuy. Matak di ditu mah ngarobrol tadi teh. Heuy. Ai kahayang kuring mah ditemakeun ka jamaah belah ditu disambung deui, tapi geus we kieu ai ditu belah ditu teu kadengeun. Heuy. Tadi nuju kesra sambutan cek aing ngomong naon ieu kesra atuh abdi dipanggil di ditu teu kadenge geus dipanggil jadi ngagerenyem ka ditu mah kadenge na tanyakeun bae tak ka panitia leres teu heuy naon untungna urang nginjem duit ka Bang Emok baik saya permudah pertanyaannya ibu biar bisa menjawab bapak ibu jawab sing jujur lamun urang nginjem duit ka Bang Emok gedena 1 juta rupiah ku Bang Emok dibikeun 1 juta apa dikurangan oh nyahoon bener tuluy giliran urang mayar ka Bang Emok kudu lempeng 1 juta apa kudu dileuwihan lamun nginjem dikurangan eta lamun mayar dileuwihan eta lamun nginjem eta lamun mayar lamun nginjem eta lamun mayar kabeh ngomong lamun nginjem bade eta lamun mayar ni le ya apunten sepuh ngahajak ku Arjuna dibolak-balik Pak sugan ari dibolak-balik mah tembus kana jantung parat kana ti sanubari dibuka mata hate ku Allah di mana ieu jelema boga hutang ka Bang Emok boga milik wani ngalunasan teu wani nginjem-nginjem deui da geus nyaho kana hukum sieun dicabut berkah ku Allah amin ya Allah ya Robbal sekali lagi saya tanya
narimana dikurangan guys, mayar kudu dileuwihan. Coba pikir Pak, kaliwat we tanggalna teu mayar poe eta, apa yang terjadi? Mayar denda. Nginjem narima dikurangan, mayar dileuwihan, kaliwat mayar denda. Coba kita pikir, kalau memang prosedurnya seperti itu, datang Bang Emo ke kampung urang teh nulungan apa nyekek? Nulungan apa nyekek? Nguntungkeun apa ngarugikeun? Geuning eta sadar. Ternyata dulur datang Bang Emo ke kampung urang teh lain nulungan, bukti namanya kek, lain nguntungkeun, fakta nama ngarugikeun. Atuh lamun aya nu datang ka wesel heg we si eta teh ngarugikeun, mending diantep apa diusir? Antep kenapa usir? Antep kenapa usir? Orang wesel siap usir Bang Emok, siap. Siap usir rentenir, siap. Takbir. Ya nah ibu-ibu si Haji lo mana sama di dia, ya Allah ya Rabbana. Pak, ibu hampurannya ada keterangan kumaha atuh kudu ditepikeun bener teu? Ieu moal nanaon Arjuna ceramahna peureus bios. Moal ngambek moal, moal ngadat moal, moal pundung, moal mere berkat. Cilaka aing usaha ya wayah kieu ya. Allahumma salli wa sallim wa barik. Allahumma salli wa sallim wa barik. Sanes kunanaon Pak nu dikhawatirkeun teh dampakna. Atuh cun Arjuna mah da teu nyambung pa dieu teh ceramah teh Isra Mi'raj, nah kalah ngabahas riba, nah kalah ngabahas perkara halal haram, apan rajaban, atuh nu dibahas mah rajaban we. Justru salah satu hikmah dari Isra wal Mi'raj itu pembahasan ini Pak. Sabab ketika Nabi Muhammad diisrokeun ku Gusti Allah minal masjidil harami ilal masjidil, ti Masjidil Haram nepikeun ka Masjidil Aqsa, ti Masjidil Haram nu aya di kota suci Makkah Al Mukarramah negara Arab Saudi dugikeun ka Masjidil Aqsa nu aya di Yerusalem negara Palestina, ti negara Palestina di Masjidil Aqsa ku Allah dimi'rajkeun ka mana? Ka langit kahiji, kadua, katilu, terus nepikeun ka Sidratul Muntaha, terus dugi ka Allah. Di perjalanan Gusti Rasul ku Gusti Allah ditinggalikeun gambaran surga jeung neraka. Pas ret ka neraka Gusti Rasul ningali balong, ningali bal. Ditelak-telak ku Gusti Rasul ternyata eta balong teh eusina lain cai, tapi eusina teh darah campur nanah. Beki ditelak-telak ku Kangjeng Nabi horeg di balong teh aya jelemaan keur disiksa di dinya digodog dina balong darah campurnan. Anu ngagolotrok bari dibaledogan ku batu nu marejeuna. Rasul nangis, Rasul keluar air matanya. Dugi ka Rasul naros ka malak Jibril. Ya Jibrilu man hada? Jibril eta teh saha? Asa kuas disiksa kitu-kitu teuing Jibril, dibebeskeun dikerebekeun ka kulah anu caina teh darah campurnana. Bari dibaledogan ku batu nu meujeuna. Leungit beak dagingna aya deui, eueuh deui, aya deui, eueuh deui, terus teureun-eureun. Eta teh kunaon Jibril? Kumaha ceuk malak Jibril alaihi salam? Atuh saur malaikat Jibril hayang ngomong bareng tuturkeun sim kuring. Ya Rasulullah, yo. Sadayana anu teu ngomong biasana balik ti dieu pipina sok bare sabelas ya. Ayo ya Rasulullah. Hada ummatuka. Gusti nu disiksa model kitu teh oknum umat anjeun anu di dunyana akilir riba sok tuturubun ka Bang Emok. Ayo ini mohon maaf ibu bapak nu bieu lain karangan Arjuna, ini original kateranganana dina kitab ulah gede teuing lah dina nu leutik besok cana kajengan cenah dijelaskeun nami kitabna Qissatul Mi'raj atawa bae nama ini bukti mah.
Oh, jadi marolotot ke aing kieu ya. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri anta iksiru wa ghali anta misbahu suduri anta iksiru wa ghali anta misbahu suduri. Sareng ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Nabi salam ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika. Doa Allahumma barik lana fi Rajab wa Syabana Allahumma fi Rajab wa Syabana wa ballighna Ramadana wa hasil maqasidana wa ballighna Ramadana wa hasil maqasidana. Dua kali deh. Allahumma fi Rajab wa Syabana Allah amin wa Syabana wa ballighna Ramadana wa hasil maqasidana wa ballighna wa hasil maqasidana. Sawang sulani Allahum barik fi Rajab wa Syabana Allahumma barik lana fi Rajab wa Syabana wa ballighna Ramadana wa hasil maqasidana wa ballighna Ramadana wa hasil maqasidana. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Teraskeun teh. Lanjut. Hayong telah wios. Aduh ya Allah leles.
herang kabeh bios sugan teh panitia teh ngarti keur saraki mah cocok lagi susu jahe gitu. Nah yakul nyalingit aing. Apa teh dah? Bismillahirrahmanirrahim. Susu jahe. Susu jahe. Ditapi bah. Pak. Entah wias tak kena gogorokan tinju we langsung menai. Aduh. Herang ya Allah. Lah ieu teh acara teh hebat abdi mah salut hebat. Panggungna megah, tendana, sound systemna, hadrohna, mewah atuh hadrohna mah ulah megah. Caina, kena lebih baik cai herang saja minuman saya daripada lama-lama nunggu susu tak ada. Tapi Pak pidoana ti sadayana rehna insyaallah sim kuring bade ngalaksanakeun nginum mudah-mudahan sing salamet. Alhamdulillah ya Allah tiis. Aduh ya Allah. Era we apa dari ku penceramah mah eta teh tiap lembur teh dicirian oh si mah berehan, oh si mah koret. Insyaallah di dieu mah berehan. Insyaallah. Da udud ge geus mere tadi ka kuring alhamdulillah kakarak 2 bungkus. Kapan anu enggeus-enggeus masa selop eta teh. Ampura lain nyindir Kang ieu mah ngingetan bisi poho. Jadi era. Ampura Pak heureuy bah heureuy campur heueuh. Nggak serius dia urang aja dia kembali ke lab. Ibu bapak jamaah nu dimuliakeun ku Allah Pak nu tadi teh nu dikhawatirkeun teh sanes kunaon tapi dampakna Imam Ghazali nu nyariosna saur Imam Ghazali barang haram lamun asup kana jero beuteung urang dampakna mawa teas kana hate mawa bodoh kana otak mawa kendor kana ibad. Wangsul ti dieu mak tulis dina pantos sing badagnya jadi ilmu. Cek Imam Ghazali barang haram asup kana jero beuteung mawa teas kana mawa bodoh kana mawa kendor kana abeh kahartos urang nganggo tamsil Pak kunaon urang ngadengi adan wegah-wegah teh ngrek kacai celeungkeung adzan di masjid Allahu akbar Allahu akbar kunaon teu adan Aceh ayeuna keur viral kitu Pak. Pan geunah adana jadi ayeuna teh nu trending teh adan teh geus rupa-rupa lagamna kitu pan rupa-rupa adan teh aya nu sapertikeun take off pesawat di Kertajati kieu Allahu akbar Allahu akbar. Eta mah adan di Madinah di Masjid Nabawi jiga take off rek hiber pesawat aya deui nu kieu Allahu akbar Allahu akbar di kampung Wesel eta mah Wesel itu emak Amerika si emak molotot ka aing si abahna meureun nu adan kitu. Kembali ke lab celeungkeung adzan di masjid Allahu akbar Allahu
ting reka cai teh Pak kirang bara berjamaah mah jeung batur. Arjuna di dia geus teu kudu ngabahas berjamaah. Saya percaya ieu bapak-bapak KBG nyaho kana ganjaran berjamaah 27 derajat saeutik ge moal dikurangan pahala berjamaah. Tapi kunaon wegah-wegah teuing Pak rek berjamaah teh ka masjid. Waktu pengajian rutin padahal saminggu sakali eta pengajian paling lila ngaji rutinan atuh setengah jam maksimal sajam lah eta jeung berjamaah isya na. Tapi kunaon wegah-wegah teuing Pak urang arek ngaji mingguan teh alasan capek teh tunduh teh cara rangkel teh nyeli cangkeng teh rek nempo bola teh pokona jampe kedul kabeh dibaca. Kunaon wegah-wegah teuing Pak atawa ngaji ku ngajina ge deukeut jeung kiayeuna kadenge capetangna kiai ngabahas Quran dibedah jeung tafsirna ngabongkar fikih teu kagok jeung usul fikihna tapi asup tina ceulik atuh bijil tina ceulik kenca. Ibu lamun urang nyekrol video dina TikTok ningali ayeuna berita nu keur trending teh bencana banjir di Sumatera atawa di Aceh anu korbanna teu jauh beda jeung basa tsunami tahun 2008 bener teu Bu? Dan ngeri atuh kadek-dek nepi kana hate astagfirullahaladzim yeuh imah raruntuh meuni kabawa palit mobil ge ngararambang meuni eueuh nanaonannya ieu harta dunya geuning ari geus dibanjirkeun mah ya Allah ya Robbana eta sasatoan kabawa katinggang nepi ka pararae ratusan jelema mararaot ningali orok katines ku imah sedih hati orang merinding tapi kapok ngomong kieu ih mudah-mudahan we kampung we Salma Gusti sing dijauhkeun diraksa ulah nepi ka kieu bener teu leres teu merinding kana hate. Tapi kunaon lamun kiai nerangkeun neraka, kiai nerangkeun azab Allah, kiai nerangkeun siksaan Allah, kiai nerangkeun dahsyatnya pukulan malak jabaniyah di neraka, sugan kana hate teh raisieun ku Allah, merinding ku Allah, kumaha atuh nepikeun ka bangkit semangat ibadah ka Allah. Teu Pak ieu hate teh cuek we anjay. Lo kok bisa Pak Ibu lamun urang nyekrol video jeung keluarga dina YouTube atawa dina Facebook nu ditinggalina teh Kang iklan teh iklan wahana iklan teh iklan penginapan iklan teh kuliner uyu baso viral uyu mie ayam pilar uyu kebab viral tingali tatangga urang ulina teh ka Turki ulina teh ka Singapura ngadahar es krim di kitu-kitu bangun ngeunahnya Neng Akang Umi urang nabung yuk sugan we urang bisa ka ditu bangun ngeunahnya urang liburan teh ka ditu rai kana hate kompak sararea kabita. Tapi kunaon ketika urang ngadenge kiai nerangkeun surgana Allah, kiai nerangkeun nikmatna talaga kausar, nikmatna ningali zat Allah anu bakal salilana eta kanikmatan. Sugan dina hate teh sang bangkit semangat ibadah ka Allah, persiapan jang bekal sugan menang tiket yang asup ka surga anu bakal ngeunah salilana. Teu eta hate ge cuek we anjay. Kok bisa ya Pak ya? Padahal punten Ibu, bencana di Sumatera, banjir di Aceh, eta teu salilana, bener teu? Kang Abi mah heureuy jadi era aing. Pak, aduh. Pak, aduh. Tapi aman meureun nya, Pak nya. Aman maksudnya enggak ada indikasi dipotong gitu mah. Pak nuhun Pak sing panjang umur ya otomo 1 jam deui paehan sakalian aing. Pak nuhun Pak sing panjang umur ila yaumil kiamah amin. Kiamat jelema paraeh kabeh si Akang celangak-celangok sorangan di wesel mau susu sing berkah Kang dunia akhiratna ya Allah ya Rabbana nuhun aduh panas kene. Kunaon Pak kurang menang kabitana ku dunya musibah di Sumatera hampur apa di ketika geus surut China tong nungguan sampai 2 poe harita keneh ge dalam hitungan jam logistik geus dararatang nu bantuan dararatang helikopter ti luhur babet-babetkeun mie loba nu mantuan bener teu leres teu Cianjur gempa gebrek tenungguan sampai 2 poe beberapa jam kemudian truk dararatang di mana-mana rek naon rek mantuan nyumbang mere sapaat coba lamun di neraka saha nu rek mere logistik Pak. Tapi
tapi eueuh sentuhan kana hate lamun kiai nerangkeun eueuh teu nepi kana hate pak kunaon atuh ya ku Arjuna dijawab dulur di momentum Isra Mi'raj ieu lur ulah waka nuduh kanu jauh ulah waka jawang kanu anggang mending introspeksi diri heula bisi loba teuing barang haram asup kana jero beuteung urang dampakna mawa teuas kana hate mawa kendor kana ibad. Pak urang nyonyo HP ningali WhatsApp ningali TikTok ningali YouTube ningali Facebook sajam 2 jam bahkan gadang nepi ka teu sari ge kuat Pak teu tunduh tapi lamun nyekelan tasbih nyekelan Quran tong hitungan jam 5 menit ge heuai teh geus 3 jengkal leres kunaon awak urang teh meunang teu ngadukung dibawa ibadah teh Pak lain urang anu kadul lain urang anu males tapi Allah embung panggih jeung urang Pak kenapa sabab dina awak urangna bisi kacampuran ku barang haram naudzubillahi min kartos teh ibu atau galak tinggal ibu-ibu mah ibu kunaonnya lamun ningali tatangga aya kamajengan kadang-kadang ieu hate teh sok panas kunaonnya tatangga kabeli termos anyar kunaon hulu si Ece nu ngagolotrokna tatangga kapeser kulkas enggal kunaon ibu anu paranas derisna tatangga kabeli pajero nah Ece meuli panadol tatangga kabeli mobil weuteuh nah ibu kalah naik mobil ambulan ada apa ini bunda mohon maaf ibu ulah waka nuduh kanu jauh nyawang kanu anggang mending urang introspeksi diri daripada nyalahkeun ka batur mending salahkeun diri sorangan bisi loba teuing barang haram atawa aya hak batur anu kadahar ku urang dampakna mawa teuas kana hate tungtungna ningali batur maju lain bungah nu aya ge kalakah susah naudzubillahi min ya Allah ya Rabbal Arjuna mah baheula lamun ceramah Pak atuh cukup nu penting jamaah seserian aing turun ti panggung dibere duit mantap beres Pak tapi sim kuring emut abuya nuju pangaosan kantos jarios kieu cenah abuya sesepuh di kota Kabupaten Sukabumi Pak kantun di Panjalu Anidom da pangersaa Awardoy tos ngantunkeun pangersaan encun tos ngantunkeun ama tisikoy tos ngantunkeun jadi kiai-kiai sepuh di Sukabumi teh ngantunkeun kantun abuya salah sawiosna nu sepuh teh Pak anu tos sepuh anu santrina masih kena istiqomah kena ngawulang bahasana kieu doakeun cenah buya sing panjang umur da ieu teh cenah geus jigana teh geus deukeut ka kiamat ieu teh doakeun buyana sing panjang umur hayang ngalaman ngaji ka Imam Mahdi ya Allah sepuh tos nyarios kitu Pak makana naon deui atuh ari lain kudu eling mah ayeuna wayahna ayeuna mah sing loba eling da geuning buktina bencana geus mulai terjadi di mana-mana leres teu Pak baheula mah Arjuna nuju alit keneh ningali dina berita banjir teh identikna jeung Jakarta Jakarta banjir ayeuna mah Sukabumi banjir Bandung banjir betul Bogor banjir Bandung Barat banjir ayeuna mah seueur banjir duka Majalengka sami Majalengka ge banjir sarua ya Allah ya Rabbal mudah-mudahan urang masih diraksa ku Allahnya amin Pak kunaon tuh pamajikan teh ngalawan wae atuh kunaon ngecek bapak tadi ngalawan wae loba muni curhat kunaon atuh ngalawan wae boga pamajikan teh padahal punten umi sejatinya wanita solihah saur Syekh Nawawi dina kitab Uqudul Ijan dijelaskeun ibu wanita solihah itu diantawisna dawamul haya sok ngalanggengkeun isin payuneun caroge definisi isin lain panggih jeung salaki nyelap kana tukangeun hordeng lain nyumput kana kolong risbang tapi isin ku caroge teh minimal teu ningalikeun aeb hareupeun salaki tapi buktina pamajikan teh teu boga kaera hareupeun salaki teh heuai hareupeun salaki teh raeun hitut payuneun caroge teu isineun cileuh naplok dina panon sagede bodrek teh eraheun Pak ti beurang ngadahar japuh ti beurang ngadahar peuteuy ti beurang ngadahar jengkol datang malam Jumaah romantis jeung akang satu selimut berdua cekuk pamajikan hitut di jero simut kot gugurubugan salakina di jero simut ya artinya kunaon menang ngurus tunjung ting boga pamajikan teh maaf Pak ya ku Arjuna dijawab ulah nyalahkeun ka pamajikan da hakikatna awewe mah lemah perasaanana lembut hatena bener teu Bu leres teu Bu
matak aya istilah cek orang Sunda mah awewe mah borang sing kompak borang beli babarian cer lumpuh yun awewe mah pak leutik tulang gede daging katingalina badag oge tapi kunaon dina nalika emosi kasalakina da adatna teh leuwih ti hulek atuh anjay lo kok bisa sih pak mapa ulah nyalahkeun ka pamajikan awewe mah lembut hatena sing yakin sabab awewe mah lamun narima apapun arek nguruskeun sagala apapun dengan rasa wanita itu pak jeung perasaan awewe mah matak gancang sensi kunaon atuh catet pak bisi kasab urang kotor loba teuing nganapakahan pamajikan tina ladang nu diharamkeun ku Allah dampakna jadi teu hate pamajikan tungtungna dinasehatan teu asup akhirna jadi awewe nu durhaka kanu jadi salakina puas duh bapak-bapak jadi molotot ka urang geus ieu moal naon peures ya ieu moal naon moal serius moal ngararamak moal ayeuna dileueut teh wios sedang kuku alhamdulillah naon ieu astagfirullahalazim ih orang dia teh sopannya ngomongna ka ustaz teh kasar sing lemes tak kitu nenen apunten umi ini bukan bahasa vulgar bahasa lemas ibu lamun rek nyusuan budak bahasa lemesna kumaha nenen jadi mun aya kiai ajengan ustaz datang ka imah urang mere susugun nusugun mah teu bisa atau memberikan jamuan yang istimewa ibu tidak mampu minimal bahasa lah yang enak ajengan bade teh manis bade cai kopi bade nenen apunten ditapi pak sepuh nenen sing lemes kakolot sing lemes bismillahirrahmanirrahim hayangeun Kang bismillahirrahmanirrahim pidoana ibu bade nenen alhamdulillah ya Allah aduh beda pa lieur euy liarna liar ngeunah teh gini arek teu ngeunah kumaha tupat tingali pan beda nenen mah meureun tingali aqua tutupna ge lempeng tingali itu ieu ge sarua tutupna lempeng tapi tutup nenen ku non buleut tengahna aya pentilan bener teu ieu naon punten ieu cek kuring tadi naon nenen ieu naonana tutupna kotak apa buleut tengahna aya naonan pentilan upami Arjuna bade nenen nu dicabak pangheulana naonana atuh pentilna ya keke ieu bapak-bapak pikiranana ka mana maksudna ieu sabab seurina beda ya hampura bah da tadi dibawa serius ngajutek siga anu bersalah gitu Allahumma sholli wa sallim wa barik Allahumma sholli wa sallim wa barik makanya bunda mohon maaf nih ibu hayang dipermudah rezeki solusinya bukan melanggar aturan Allah kade pak ulah diizinan pamajikan tuturubun kabang emok pak urang hayang dipermudah rezeki solusina lain ngalanggar karena hak Allah nyokot hak batur nipu ka batur naudzubillahimin ibu hayang dipermudah rezeki solusina hiji urang sing sieun ku Allah cek Allah wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa man sing saha jalma yaj'al anu eta si wa man sing saha jalma yattaqi anu sieun eta si jalmi Allah ka Gusti Allah sebesar apapun masalahnya seberat apapun beban hidupnya yaj'al lahu makhraja Allah akan memberikan jalan keluarna pak tong hariwang asal urang bener sieun ku Allah bahkan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib Allah akan memberikan rezeki nu teu disangka-sangka nu nomor kadua ibu hayang dipermudah rezeki bahagiakan suami ibu bagjakeun salaki tenangkeun hatena da ngabagjakeun salaki mah teu kudu ngaluarkeun modal gede ibu minimal arek sare jeung salaki ulah ngabingungkeun pijitin ke suaminya ieu mah kumaha rek sare jeung salaki pangabutuh ti nepi ka teh dicaritakeun puguh salaki keur goreng usahana bari keur geuring oge akang eta salaki ya Allah kuat teu bisa molor
kot pindah ke tengah imah eta salaki teh awakna teh kot nepi ka kuru ya iya maaf ya kanu kuru ampun apa pan kuru teh aya dua aya kuru ku panyakit aya kuru ku emutan leres teh Kang lamun kuru ku panyakit ulah waka ka rumah sakit buat ting obat warung ge cager bener teu Bu tapi lamun kuru ku pikiran kurusnya karena pikiran ibu silakan suaminya bawa ke klinik saya jamin gak bakal sembuh Bu ka puskesmas komo alat medis teu komplit eta mah kudu ka rumah sakit gede engkena di ronsen bakal katingali hasil radiologina meuni jelas aya gambar pamajikanana keur molotot naudzubillah min minimal mau tidur sama suami cium ke keningnya lain hahaha amalkun sateu ojo dangukeun ibu nyium tarang salaki teh pahalanya sama dengan mencium hajar aswad Bu komo salakina nu hideung mah punten ye nu hararideung bener ibu nyium tarang salaki teh jaminan ti Allah 70 dosa ibu-ibu bakal dihampura sakali nyium 70 dosa sakali nyium sakali nyium oh 70 dosa lamun 2 kali 140 dosa matak ibu-ibu balik kerajaban hayang bersih tina dosa gampang ibu balik ti dieu kecerokan tarang salakina lain hahaha sia amalkeun nya balik ti dieu langsung bakutek beheung salakina palitekeun sirahna reketek langsung cium hajar aswadna nah maksudna mah cium tarangna ibu cium kening suami itu gak sembarangan ada bacaannya nyium hajar aswad aya jampena Bu bisi teu apal tulis teu mau buku rekam HP na lobet atau tempokeun bisi salah praktek bahaya ece tuh tingali taya banget salah ke ibu misalnya bismillahi Allahu Akbar langsung cium blaktuk Insya Allah cek salah ibu teh alhamdulillah ya Allah pamajikan orang balik kerajaban teh jadi garelo udah terbiasa berenang makanya romantis itu biasain Bu apa ini kadang-kadang aneh kan ibu-ibu mau ongkos salah kita usaha nah yang maju dagang nah yang laku tapi nggak bingungkan mereka salaki oh cuna Arjuna mah nyonyohwanan maaf Bu saya bukan sok tahu tapi saya punya bukti ya naon buktina ya enggak nyaho kurang buktikan awas saya lamun tengah raraku saya aja bujurna gede sabelah nggih dengekeun ibu-ibu mah dandan soteh lamun areka kondangan betul tuh cek aing ge naon areka kondangan mah dangdan bebeakan Pak oh pabrik cat ge pindah kana beungeut lipstik 3 jengkal lipstik make betadine anjay make up 5 cm halis dikerok ganti ku sifat nepi ka jiga mad wajib mutasil eta panon rukudu hujan badak ngangkatan pakaian balik deh ka imah halisna leungit di tempo-tempo percis tuyul dan bayu tersebut dandan rambut diri bonding pa di lelempeng di benhur di cet atuh heuh di beureman hejoan konengan jahean cikuran kurupukan sambelan saeutik seblak hulu ngaranna eta baju butut ganti kuno alus arek kaundangan mah bapak pasti ngarasakeun kos Arjuna kabeh lah lamun ibu-ibu rek ka kondangan tengah poe da melenghir atuh Pak atuh rek teh melangir kumaha parfum nu meunang meuli bapa dibeakeun kabeh aing curiga ya budak ngora seuri kos nu ngarti wae deui beres dandan habis-habisan keluar dari rumah woi hanya dipersembahkan untuk tukang ojek lieur teu ibu naha bade bobo jeung caroge boro-boro dandan boro-boro pake pakaian yang menarik nu age kala make daster bolong
anu cicilan sapoe 2000 sia ngaku aing ge nyaho patukang kiri dita sok mapai kaungal imah tabari mawa mio hideung bari mau keresek beureum nyaho lah arek sare jeung salaki mah boro-boro boro-boro panu ege kabeh ka dia saawak-awak make autan atuh dicium ku salakina pait subuh-subuh salakina ngabudah karacunan autan naudzubillahi min percuma haji kau lakukan percuma zakat kau berikan kalau kau suka melawan suamimu yang kepayah. Waktu itu aing mah teu rame atuh boro-boro nyawer aing nyanyi awan tepuk tangan saurang-saurang acan. Ngos ya hayang nage tadi. Tepuk tangan opatan meuni kagok ka era-era aing. Masya. Aduh jambara itu aduh. Aduh, stereh badug ya terus kan itu lanjut moal capek moal saha nu capek oh iya sabi mah capek oke dah ceramah dibayar ngesuk ngesun enggak Pak saya mau langsung ke Gajruk ke Lebak Banten tapi abdi gaduh oleh-oleh jangan nu halal hadir oyong tuh saya kebetulan pulang dari Madinah, saya bawa oleh-oleh buat jamaah yang hadir. Hoyong. Kala santri mana nya? Oh iya. Ya sugan kabagian eta ge nya. Mudah-mudahan kabagian sadayana. Amin. Hoyong teu? Ini saya punya oleh-oleh, duh saeutik tapi kabagian mah nya Apa heulakeun ibu-ibu apa bapak-bapaknya? Oh, ibu-ibu heula nya. Bapak-bapak hoyong bapak-bapak ge hayang deh teu ngelehannya bapak-bapak di dimana punya nah ini saya punya oleh-oleh Pak naon kieu namina apa ini namanya Pak mungkin ada yang tahu naon ieu namina minyak dus bae ieu teh dus abah lebetna neme botol heula abah entos botol eusina nembe minyak wangi cai minyak wangi Kang ari cai macek bahasa fikih teh mah atuh maun bahasana atuh nu kieu mah disebutna teh Kang benda cair sanes cai Bismillahirrahmanirrahim ieu minyak seungit anu teu make campuran Pak teu make campuran alkohol original seungitna Pak wuh insyaallah sadayana di pasian hoyong Pak hoyong Bu hoyong insyaallah sadayana ieu anggo berjamaah Pak anggo ngamakmurkeun masjid ibu anggo ku ibuna tepan ngadares Al-Qur'an saya jamin yang pernah ke Mekah baik haji ataupun umroh nganggo minyak ieu pasti akan rindu kembali karena ini wanginya kesana sami sareng di Mekah sareng di Madinah Pak insyaallah ieu di toko seueur Pak anu mirip di toko seueur tapi anu original mah ieu asli Pak gitu ya mungkin dul pikatan karena dari Ar-Rehab ayeuna geus jarang kan nya Ar-Rehab asli di Mekah eta ge Pak Ar-Rehab asli di Mekah insyaallah nanti saya bagi tapi aya syarat naon syaratna henteu seueur syaratna mah Arjuna hayang didoakeun ku nu hadir mudah-mudahan halo hoyong teu syaratna Arjuna doakeun mudah-mudahan Arjuna sing soleh Pak amin sing panjang umur berkah dunia akhirat ya Allah ya Robbal sakitu syaratna kitu berat tibang nyebut amin doang hiji deui Arjuna keur ngabangun kobong ayeuna teh Pak lantaran Arjuna mah can pernah barang penta ka jamaah can pernah nyeun proposal jangka pasantren can pernah masangkeun rum tengah jalan can pernah bisi katajong heuh abdi mah hoyong didoakeun we kudu hadir sabab cek Imam Ghazali doaul arba'ina ka doail aulia nu ngadoa 40 jalmi teh sapertos doana para wali dina wajah sabah eta doa bakal diijabah ku Allah ieu nu hadir langkung ti 40 mah meureunnya langkung
hoyong didoakeun Pak, mudah-mudahan pembangunan pondok pesantren As-Sandami ku Allah sing dipermudah amin, sing dilancarkeun, dipermudah rezekina, dijaga diraksa pasantrena, disolehkeun para santrina, dimanfaatkeun ilmuna ya Allah ya Robbal. Sakitu syaratna oge teu loba. Malah lain rek menta nu aya rek ngajak bisi aya budak ibu jeung bapak nu hayang mondok di kota Sukabumi di Arjuna mangga cenah kaditu syarat hiji istihorohan heula. Anu kadua murangkalina kedah pameget sabab di Arjuna teu aya santri istri. Anu nomor katilu teu meunang mawa HP sabab Arjuna mah ngaharamkeun kana HP Pak. Ka santri atuh aing mah henteu da boga urang mah heueuh. Maksudna jang santri haram teh. Jadi maksudnya kieu Pak, ini serius loh. Saya edukasi aja kepada semua jamaah, bisa budakna nu di pasantren tong dibere HP Pak. Ulah dibere HP kabayang teu ku Bapak, sok urang tapakuran. Sabulan, 2 bulan, 3 bulan di pasantren. Balik ka imah 2 poe, bisa hancur anu 4 bulan di pasantren ku kalakuanana 2 poe di imah da nyoo HP wae. Di imahna ternyata nyekrol-nyekrol video anu tontonan teu layak ditempo ku umat Islam. Bari manehna boga kabogo, video callan, teteleponan, kabayang tuh lamun HP nak dibawa ke pasantren rekuma terusak karakter nu jadi budak Pak, bener teh matak haram ka budak santri abdi mah teu meunang bawa HP, haram sonai maksudna Pak, lain dat nu haram lain, jadi teu meunang we intina nama geus mun rek ngaji mah atuh ngaji bae gitu, jadi teu meunang bawa HP. Sabaraha cenah mayarna gratis teh aya bayaran, matak cek kuring ngajak gratis teh bayaran, listrik gratis Bu. Oh, uang masuk gratis. Jadi teu aya bayaran saeutik-eutik acan teu aya. Ai daharna kumaha? Daharna mah sahuap-sahuap Pak. Bisi budak bapa mah di dieu langsung kitu sapiring dihuapkeun jeung piring-piringna henteu. Kitu nya. Jadi beginilah, jujurlah Ibu, Pak, ari urusan dahar mah sajujurna eta mah kita kerja sama saja. Sim kuring nyiapkeun fasilitasna di ditu, nyiapkeun tempat ngajina, tempat sarena, listrikna, caina, madrasahna, kobongna dan lain sebagainya. Atuh urusan dahar nama eta tanggung jawab inung jeung bapakna sakitu unggul Pak. Ngan di kuring mah da teh sakolaan khusus pasantren Salapi da sim kuring nage baheula kabeneran S1 D1 SD atau sarjana darurat. Jadi nya ayeuna oge nyen pasantren nya Salapi we eueuh sakolaan. Mangga cenah ka ditu sakali deui istihorohan heula. Eta Arjuna ti mana mere fasilitas kitu mending gratiskeun ka santri duitna ti Allah Pak. Tong hariwang aya ti Gusti Allah. Atuh mah ujug-ujug ti Allah aya syariatna. Atuh aya syariatna. Naon syariatna? Apal minyak seungit ieu. Keke kumaha teh? Oh, berarti jualan. Henteu Pak, tenang. Saya gak pernah jualan, saya cuma dagang loh Pak. Oh, sarwanya. Daripada aing barang penta, ari orang Sunda mah pan boga tagline wantun galeh atau wantun etah kitu. Ieu upami meser di Mekah Pak, ieu mumpung ka dieu we da hese hayang neangan minyak nu alus teh. Mun meser di Mekah hiji nana teh 10 real Bu. Murah di Mekah mah 10 real. 10 real teh meureunnan sareal teh 4.700 dikali 10 berarti 47.000 hiji. Ongkosna 30 juta berarti 30 juta 47.000. Mahal apa murah? Oh mahalnya. Dibelian moal. Astagfirullahaladzim. Keunai da geus katingali KBG kukuring KBG kiceupna kiceup balangsak. Henteu Pak bercanda heureuy. Enggak. Ibu bapak, insya Allah ibu bapak bisa mendapatkan minyak wangi anu original teu make campuran alkohol anu seungitna kesan di Mekah jeung di Madinah ku Arjuna diical, insya Allah maharna teh per bokna mung 20.000 rupiah. Alhamdulillah. Jadi 20 ribuan. Oi ibu 20.000. Oi 20.000 jamunya 20.000-an Pak 20.000 Mareliu, tengah dukung kai. Mareliu, tak gitu atuh. Insya Allah nanti disebar, tapi dah teu maksa Pak. Ieu mah nu bade mangga anu henteu cekap doakeun we. Mudah-mudahan berkah, amin. Saya doakan mudah-mudahan Allah balas dengan balasan yang berlipat ganda, amin. Ngan lamun ibu bapak hoyong meser di minyak ieu, tinggal ngahubungi we ka panitia cenah ngahubungi ka abdi. Atuh cenah di toko mah heueuh ning beda, muhun da beda, ieu mah original asli Pak. Silakan disebar sambil baca sholawat bareng-bareng. Siap teu? Siap teu?
Ieu teh aya hadrohlin. Wa bantuan wa euy. Siap. Sambil salawat dibantu sama panitia nu harejo bantuan we. Yo, Allahumma shalli wa sallim wa barik. Ajengan mah cicing ajengan mah duduk. Tuh aing mah kaditu tuh ka panitia geus kiai mah cicing. Ini guru saya dari Kadu Dampit Sukabumi Pak Mukim di dia doakeun sing berkah ilmuna di dia amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Eta mang santri di cenah dibantos nu hejo ka ditu nu di tukang bantuan lah santri cenah nyanak meh tereh ibu-ibu bisa hayangeun. Habib mana Habib mana Habib, nah dibantu sambil Habib. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Geus siap can wa? Oh siap. Ya Imam Ar-Rus liyasanadi anta babullah mutamadi babi dunya ya wa akhirati ya Rasulullah
Allahumma salli wa sallim wa barik. Ibu bapak jamaah yang dimuliakan Allah, sebelumnya saya haturkan jazakumullah ahsanal jazaa kepada ibu dan bapak yang sudah membeli produk minyak wangi yang kami bawa. Mudah-mudahan Allah permudah rezekinya, Allah lancarkan segala urusannya, dan intinya mudah-mudahan ibu bapak bisi anu can pernah kanasiban ka Makkah jeung ka Madinah ku Arjuna didoakeun sing dipermudah jalan menuju ke Baitullah, amin ya Allah ya Robbal. Sing nasib haji, sing nasib umroh, amin ya Allah ya Robbal. Ibu bapak jamaah as'ada rahimakumullah, ti Arjuna sakieu di alam cekap mugi ageng manfaatna, khusus pikeun kula pribadi umum kanggo sadayana, kirang sinereng langkungna nyuhunkeun dihapunten, leresna hadzami fadli rabbi, mugi-mugi sing jadi ilmu nu manfaat, lepatna eta samata-mata kabodohan kakirangan kakhilafan sim kuring mugi ageng pangapunten. Wallahu yaqdi bihi bati wa fi rohli walahu fi darajatil akhirah. Khudma sofa da'ma kadar. Salamullahi alaikum warahmatullahi wabarakatuh.